di dia nun pai mayunan huruf naon? Mayunan huruf lam. Ari lam teh salah sahijina huruf naon? Idgom. Idgomna idgom bila guna, berarti nun pai mayunan lam teh namina idgom bila guna. Idgom bila guna. Ari idgom teh asup, ari bila guna teh henteu ngangge guna. Dina in lam anu asup teh naon? Bacaan nunnya, bacaan nun. Kan lamun ditulis mah in lam ta. Ikna bawa naon? Ikna bawa naon? Kasroh jr. Enna bawa naon? Nun. Elna bawa naon? Lam. Akna bawa naon? Patah atau wajabar. Emna mim ya, mim disukunkan. Ta nu diasukkan te nun, berarti nun te lamun diluhur mah huruf naon? Huruf en. Ieu en diasukkan kana naon? Kana lam, kana el. Asalna in lam langsung tina i te kana el, jadi ilam. Ilam ya, acan ditasdidan. Asalna in lam kulantaran si enna diasupkeun, berarti diasupkeun menjadi eueuh nya, jadi ilam. Kulantaran dina lam teh aya dua huruf, hiji huruf lam, dua huruf nun anu diasupkeun kana lam, jadi we ilam. Ilam dibangetkeun make tanaga ilam. Ilam tah jadi ngaosna teh henteu fa in lam, tapi fa ilam. Kulantaran si nun diasupkeun kana lam, dicirian we ku naon? Ku tasdid. Ilam disebat we idgom. Idgomna bila gunah, ari bila gunah teh henteu ngangge, maksad teu ngangge gunah teh henteu ngangge sora anu bijil tina liang irung bari panjangna dua harkat. Nuju ngucapkeun illa illa illa, teu aya sora anu bijil tina liang irung, masing ditutupan ge berjalan. Illa illa illa, teu aya perubahan. Kulantaran dina nalika dicocokan liang irung teu aya perubahan, berarti eta bacaan teh teu aya naonan, teu aya gun nahan. Dinamian idgom bila gunah, ari idgom teh asup, ari bila gunah teh henteu ngangge gunah. Naon nu asup teh? Bacaan nun kana lam. Asalna in lam jadi ilam. Atuh ngawasna teh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala al muallifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi'ulumihi, amin ya Allah ya rabbal alamin. Khususan ila hadrati Syekh Abil Khair Syamsuddin Muhammad bin Muhammad Syamsuddin Al-Jazari wa Sayyidi Syekh Kiai Haji Zainal Abidin Awipari wa Sayyidi Syekh Kiai Haji Amud Mahmud Pasir Batang. Qaddasallahu sirrahum. Al-Fatiha. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim.
maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi ighfirli amin. Hancana kantun surah Al-Baqarah ayat 24. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Nah. Sayinya henteu sae sayito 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 pas dina tona si kan arito teh nu antelna teh tungtung leta tapi kana puhuna ge ngiring ka luhur nya rada ngangkat henteu sayito ayato arito mah ta diganti ku o tato tato ari ieu mah to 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 janten ayat to eta manu ngangkatna teh tungtungna wungkul di hareup to ta ieu mah pengkerna ge ngangkat nya saalit to bo to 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 saito saito. A'udzu billahi minas syaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Nuju dina JR-na hi nya. Hi henteu kacanda kuro bilih kieu. Bismillahirrahmanirrahim. Kan ari nu tafhimna mah ro-na. Hirrahmanirrahim. Tapi hi nama jelas. Hir hir kahana peula. Hirrahmanir nir nir henteu rahmanirrahim. Tapi ni nama jelas. Ni nya. Yeah.